Anjing, si Sabe geus sabaraha poe ngomongna mah euy. Isuk sore nginjem duit teh anjing nyawa aing keur butuh duit anjing kamari anjing. Anjing urang teh anjing teh itu sugan aya euy. Cong, eueuhan cong, urang pedah cong kabeh ditu cong. Ayo. Mari cicing lah sekarang. Oh, jadi kita geunang tiis. Hah? Bisa. Oh, kopi teh. Heuh, Aduh, can menang-menang aing kopi. Kebeneran bae. Ningali si Abe teu? Ningali. Be mana? Ngurek mang. Teangan we ka itu keur ngurek jeung si Acong. Belah mana bae? Ih, tewak lah we nya. Nuhun nya. Ayo. Aji kapanggih sia di dieu. Anjir ku aing diteangan ka imah eueuh anjing kira mah RT. Eh, naon jeung sih? Di kemari urut gacoan euy ceban ya. Anjing lain menurut gacoan cong sia. Urut ka ani-ani anjing. Ku kayak bayar ku belut ku urang we atuh. Ah, anjing Anjing parah. parah.